pan urang nasa sebeuna nu urang dibungkus nu batur ge dicokot beres pun bebe jama dipali encan deui jalan tukang nyokot deui paneta mah orai mah lulu di beteungna atuh aya kuari di jeleumana ada kuaha geus teu mikiran baturnya na hirup mikiran sorangan hendak sakituna bae kadeleuna jelema orang jerona mah orai deres orai ge lamun teu galak mah orai galak masyaallah karim ieu hese jadi geus lamun ditanya heuy atuh teh kunaon dibikeun cukup atuh pan isukan buah datang buah henteu umur ka isuk eta tara pasti kelantarannya na boga warisan ti kolotna atuh boga tanah meureun 1000 2000 mah beneran atuh kena jalur gusura menang lah jana 400 juta mah geus teu dibawa ka imah langsung we diteundeun ka dealer atuh aku jeung urang burung da bae ka dealer mah malah mah kurang maksudna gusurana 700 juta rencana 1,5 miliar Allah karim urang awak nafsu tenden ke masjid geus teu mawa saeutik-eutik aja Masya Allah datang ka imah pamajikanana jaga lain boga gusuran lain nyokot duit muhun menang sabaraha 400 pada kuari duitna di ka masjidkeun lah alhamdulillah cek pamajikanna pas ka gitu manggeus lah urang ulah nyekel duit ka anterkeun bae kula ka abah sial teh pamajikan bener mimiti wana neangan pamajikanna nu sapagodos jeung urang antek ulah neangan pamajikan nu ngalawan ka urang ka mana duit ka masjidkeun akur ka beres geus lah pokona urang babarengan ke di akhirat tanggeuna kan ka hatena nikmat jual habak ka kabeh ka pan siapa aju kitu atuh geus urang ulah boga bulu ka ulah mikiran anak ulah mikiran incu bahan bahasa lagi lain nu ridho mah lain kitu bahasana lain geus jualan kabeh habak malah aya habak ieu mah aya habak Masya Allah nek naon balik lah itu bae di masjid habak tah pan siapa juga teterusan hayang duit di ka masjidkeun wayah naik ka aing atuh aing di masjid deuk naekan saha panitia ku sia tuh ronjangan wah teu beres ya koski jadi koski tak kudu akur boga pamajikan teh mun teu akur kos ieu teh ingin ya akur mah ban masyaallah neng kamari lain aya berkat mulut muhun tuh kan aja keneh aya bagikeun teh ka budak emang endeup kan gini ini doangan emang endek ngan keur dihanet-haneteun tuh ieu mah datang ka dijadikeun cangkaruk pan berarti kan dijadikeun cangkaruk mah dibagikeun eta nu pelit eta nyin cangkaruk teh pelit berarti lain bagikeun ka budak dipoe cenah teh jeung cangkaruk masyaallah teu meunang ku kotok-kotok aja ieu mah nyontohan ge aya bae jelemana wa tafsiruhu majabil hadis lalafsiran wing juhdul mubin apa barang kang tegaya ma fil hadis ing dalam hadis alladzi akhrajahu an-Nasai kang isbatuakeun wing ladzi sapa Imam Nasai min hadis Abi Dzar saking hadis Abi Dzar saking kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala isatuhunai kangjeng Nabi iku ngucap ya kangjeng Nabi ing lafaz sabaqo dirhamun anding ini apa sadirham
biata alfi dirhamin ing 100.000 dirham bakal mihelaan ka surgana sadirham nu dibikeun ku seseorang mihelaan kana sedekah 100.000 dirham. Ya Allah, mun urang mah 100.000 bakal mihelaan sedekah 1 miliar. Ya Allah, nu 1 miliar can datang ka surga, nyana nu 100.000 geus datang ka surga. Asana 100.000 kabeh. Malah anggeus da masjid. Malah boga hutang masjid. Mana rajulun lahu dirhamani, yaiku rajulun wong lanang kang ikut tetep kada rajul utawi dirham roro. Akhadha kanalap ya rajul ahadahuma ing salah sujine karone dirhamani batasaddaq bihi maka gawa sedekah ya rajul bihi kalawan ahad atawa dirham. Hiji jelema boga ngan 2 dirham na doang. Nu sadirham disedekahkeun, nu sadirham jang kepentingan nyana. Sehingga teu bogana naon deui barang beres sedekahna. Kadua rajulun lanang lahu malun katsir, yang ikut tetep kada rajul teh harta kang akeh. Brag hartana. Di anu sekian miliar, di anu sekian miliar, di anu sekian miliar. Akhadha min artihi mi'ata dirham bi'ata alfi dirhamin, maka ngalep lawa rajul saking bandane rajul ing 100.000 dirham. Cokot dina 10 miliar 1 miliar. Atas sedekah biha maka gawa sedekah ya rajul biha kalawan mi'ata alfi dirham disedekahkeun 1 miliar. Eta teh gede kadengena padahalnya sana masih 9 miliar. Nu tadi bogana ngan ge 200.000, 100.000 disedekahkeun, 100.000 didar. Beres sedekah teu bogana naon. Nu sugih mah anu 1 miliar, beres sedekah masih 9 miliar. Ka surga ngan angel. Nu tadi mah 100.000 ti heula ka surga. Lain alhamdulillah. Maksudnya batur mah nu boga 200 sedekah, nu boga 1 miliar ayeuna. Eta di pikiran ge ai nu di mana ieu? Ilu kanu lobah henteu, kanu saeutik henteu. Nah ieu mah ngagejebur. Iya, ka surga mah ka surga, dibalangkeun tapi ka surgana. Ku malaikat pleng, kurang tanaga malaikat. Ragag oge. Wah, namanya malaikat kurang tenaga. Iya, tengah aja nyana lagi ngahaja. Henteu diembatkeun gue nya. Diembatkeun mah datang. Kan cek malaikat lain lalaunan nu kieu banjakna teh. Deres tereh datang mah kanu katungtuk. Belah dia kena gejeragagkeun. Masya Allah. Sebab teu sedekah. Kabehan kumaha? Aduh, pacar kabehan mah teu. Masing-masing masih. Kerja bisunatilan teman tegaing dalam sunnah dan maning apa khairus sadaqati ma kana an zahri. Tawili becik-becik sedekah iku barang kang ana yang maikut tetep saking geger kasugihan. Di luar sugih keur teu boga naon sedekah, boga naon sedekah, atuh tambah kaharti. Teu boga naon sedekah ieu, masyaallah karim. Kos jelema di perjalanan, urang ke Mekah masih kena bisa sedekah di perjalanan ge. Eta teh jelema barahan teh kos kitu. Hayang nyaho ka jelema barahan di perjalanan ge masih sedekah keneh bae. Eta karek hebat. Boro-boro di perjalanan di mage telok. Nah, perjalanan mah masyaallah. Hayang inung ke tenang. Kang Dar, ke tenang. Nah, eta nu hebat. Nya ge aya kituna aya. Bener gua lagi henteu miceun. Hayang inung, het. Beres bayareun kiai. Lain ampun nawas pelit tawa.